Mana pergi Cidulang? Sarwa wae jeung di Arab. Panas. Kampung oge ya. Panas. Corona. Corona. Sum coronanya. Sarang. Saya. Babakan. Kiri mah. Kira ber. Cidulang di depan, Cidulang. Bentar lagi. Ya iya kampung orang mang. Oh depan mana bu depan nah. Iya, saya ngomong kampung orang. Nah ini Cidulang nih mang. Mana bu Cidulang ini yang depannya. Anak di sini. Siap. Gini. Kita mana mang? Aduh, aing mah balik ke Arab kira tuh duit Sebenarnya ya. 100.000. Ya, angsulan. Wah, 5 kurang. Nah itu biar ganti dinnya ka dieu. Nah, dasar. Atur nuhun. Parah. Wah. Parah. Aduh, kampung jadi kieu geuningan. Nyatas di mana? Urang tos di Arab 10 tahun. Ya tak apa orang. Corona orang mah tong salaman corona. Eta mah urang di dinya corona. Corona euy. Astagfirullah, barudak ayeuna sieun corona lain sieun ku Gusti Allah nya. La ilaha illallah. Eka Pak RT. Laporan. PRT. Oi. PRT. Naon? Ayo nu kakara balik ke Arab. Sama. Haji Kucah. Kita laporan ka aing. Siap. Kamu ada yang kalau nggaknya, aing ke sana nih. Itu. Laporan ka aing. Bantang waktuing di budak teh. Kena bapak mana eueuh, bantang waktuing. Awin mana laktak? Tah maneh sok mal ngalaktak buat sisi ka bener manehna. Ini. Mang, ini bapak datang. Tegur lupa sok borot. Marahnya saya Ujang. Terus ageun. Aing mama ka mana? Kawin deui. Marah bapak ditinggal kawin. Aduh. Buka ke bumi. Woi, bapak datang. Woi. PRT. Oi. Ya kita teh ayo. Assalamualaikum Pak RT. Waalaikumsalam. Corona. Itu corona. Corona. Anyo teh saha? Ya Abdi Haji Kucah, piraku teu terang Pak RT. Haji Kucah mana? Ya Abdi Haji Kucah, piraku tak apa bap putrana Bapak Otoy. Mana KTP-na? Oh iya. Aya Pak RT. Ya. Tunda diingat. Di mana? Tunda. Corona. Nah, gitu. Ngaku wae yang konaganya. Alah. Nah, beda banget nah. Bawa nama buri, ani nama ganteng, walah, astagfirullah, adim. Nembe dongkap. Engke mah mun datang tarapne, laporanna ka PRT. Siap Pak RT, ana nembe dongkap. Engke mah PRT diisolasi di ditu. Aya mah geus kitu prosedurna. Ayo ka Mas, ka PRT ka ditu. Bonak. Manane malandi geus ieu jeung sieu tah. Mani. Corona. Sos.
Haji, tak bawa KTP lah. KTP lah bawa. Bawa. Nuhunnya Pak RT nya. Jom. Mandi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, jangan kemari ayam ini. Ari marane ani kerja ke pos. Ani maskara tadi parake marane mah jadi contoh. Jadi kieu Pak, ayo uing mah nya dah higienis henteu kanu kitu mah geus lah jauh-jauh amit-amit. Higienis nage mana aturan mah kudu dipake mana di naha. Lama kagok kerudut Pak. Udud deui wae ari maneh. Poho. Ngap aing da nu mariksa na ge lah. Eta si bapak kapan si bapak teh pimpinan di dia tapi nah aing mah matahan tadi teh mamatahan dina mulut tina aya teh simpen dina tangan geuning. Ngap aing kudu dikekerbeng we siga anak hayam we. Geus gandeng. Era geus penting. Siapa? Oh eta anu balik ti luar negeri teh geus aya laporan can. Nyoteuing si RT eueuh laporan eueuh surat sapotong ka aing eueuh. Si Haji Kucah. Heeh, nu bener atuh mah nya. Eueuh can aya laporan matakan tungguan kumaha di dieu ke 9:30 ka dieu gara si Haji. Amun eueuh cuang teh we ka ditu heuh. Heeh, kitu wae geus lah. Aduh, aing mah nya nasib kieu hirup. Pamajikan kawin deui geura. Aing boga imah ge sorangan mah. Deudeuh teuing Allah. Astagfirullah. Assalamualaikum. Haji. Assalamualaikum. Haji. Sahanya. Waalaikumsalam. Ulang Pak RT. Oh, Pak RT tadinya. Oh, didinya we. Ulang di dieu. Aya naon ieu teh Pak RT? Jadi dieu apa si Haji teh geus datang cara, geus datang di luar negeri. Tanu geus datang di luar negeri we. Wajib lapor ka posko. Ayeuna ku Bapak RT dianteun. Sakalian salin jeung baju. Yang diisolasi di ditu. Juk salin heula nama salin heula juk. Siap Pak RT. Nya juk. Apa RT nu mana deh ya? Siap. Aduh ya aing nasib kena pamajikan kawin deui dititah isolasi di segala rupa wae aing mah. Jadi canda ka mana abdi Pak RT? Yang bakal itu diisolasi. Tanganane. Tidak kumpul. Ngadon karumpul wae di. Kan kudu don nyit nih. Ngadon karumpul wae. Itu saya tuh. Tuh si RT datang cek aing ge nyen laporan si gana ka aing. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kadia ku aing geus disemprot. Aya ucing dina antang cing atuh eta sabatang ududna heula euy. Mana can laporan geuning? Oh iya jelema mana aya Mana kadia ku aing geus disemprot heula. Jaga jarak Ci. Mana wang semprot heula. Geus sok kumaha ayeuna teh? Nya daftar sieun. Daftar laporan ka dinya. Siap. Aneh Haji na dia. Tuliskan. Geus langsung we isolasi. Bu bawa langsung, Bang. Ieu Haji. Jaga jarak. Oh, jauh. Aing teh kumaha maksudna ieu teh? Jadi kieu ayeuna teh ku sabab keur aya pandemi Covid nya. Wayana si Haji diisolasi heula. Sabaraha dinten? Paling kana 14 harian lah menurut peraturanna kitu Ji. Be mencegah urang. Eta kantongna belah di bawah. Wayana nya Ji nya hampurannya. Fasilitasi sadayana. Kasur simbut Sagala aya. Upami bade salatna di mushola ieu tiasa mangga. Pada di jendog ya, Bang? Aya komplit Mangga. jeung 14 poe 5. Wayana 14 hari ya. Sok mangga kalebet. Bahadur dah aing.
Aji ke 14 poe deui kurang dipapageun ya. Doanya Pak Haji, balik heula. Doanya, ayo. Assalamualaikum. Bener ya ujian teh ati Gusti Allah ya Allah teuing datang ka lembur aya nu kieu corona segala rupa. Kuduna ati peraturan da Indonesia mah negara hukum. Aduh